Tadi sia urang rek labuh. Lain keur naon da teh areueuh gadag. Keur ngabuburit wae teh. Aduh, ngabuburit. Masa kecil kurang bahagia teu kabeli baju dulag. Ngabuburit teh teu karasa ho. Teu kabeli baju dulag urang ge nyaho. Ah, hayang naon. Naon. Kudu beakeun duit teh ja. Urang ge nyaho eta teh. Urang ge nyaho ngasah bujur. Ajay, ngasah bujur. Ija. Manehna naonan Ija, ngasah bujur Ija. Kamu si Ija mah tingali. Ah. Boratan ku emas. Heeh. Ih, heueuh. Si Ija, si Ija sok ngeker naon eta mah kekeran segala. Besi ngekeran ieu tuh urang teh. Hei. Heeh. Bu Haji Neng besi selingkuh jeung nu lain kayak dek dibejakeun ka salakina. Oh, heueuh. Balong dikeker geura Ija, balong. Ija. Balong keker ka ditu laukna geus aya galedecan ka ditu balong. Wah. Lelede wa. Heueuh nya. Menang siapanya Haji Neng tuh. Wah, barorom di baradak. Ede kurang mayar. Ede kurang ke sore diala. Lain. Aduh, aduh. Urang ngala wa. Aduh. Aduh, gawe. Neneng, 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 sigana si Jama kurang ungked-ungkedan teh beutik. Kurang ungked-ungkedan teh. Heeh. Ya aing euy. Leuncak ke salaki di dinya bere leuncak. Heuh, meh heuras. Ai deudeuh. Heuras kitu. Lain. Eta oh, leuncak teh mah tak heuras. Atuh heueuh, ayang, ayang leuncak. Irek eta teh lain leuncak, irek. Oh, irek. Abi kerek terang. Eta obat tradisional, ja. Oh, eta teh. Oh, isi Ija. Atuh Haji Neng cing balek. Lain, lain neneng, neneng. Neneng balongna loba ri nu ieu sia balong saha? Ieu mah balong lain balong Haji Neng mah balong aing. Aduh, si Ija ladang ti mana? Ladang ti Arab, ladang ngonten. Ladang ti Arab ngonten ongko tuh aing mah. Kongkorong oge. Coba jelema ieu mah. Naon deui naon nu dirasa urang mah disimpen di bank. Heeh heeh heeh. Cing, teu kudu pamer kieu ieu teh jeung ria. Cing neneng neneng urang ka ditu yuk ningali itu, urang ningali tangkal kalapa jeung si Ijah. Keker cing Ijah kalapa belah ditu alus teh jah. Ih, si Ijah. Mah erek ngider mah cicing simpen we emas teh. Emas. Si Ijah. Hayang mah sok turutan Haji Neng mani sok. Tong sok pamer. Oh, sok kepo wae Haji Neng jeung si Uwa mah. Lain eta. Kalapa ge loba sigana nya lamun lamun kalapa ge rek dihitung na besi dipake ku Haji Neng ah. Mun jang tajil teh mah euy. Tuh, cauna ge urang mah teu karolot tinggal alam. Lamun jang tajil teh mah nya neneng nya. Tah, eta Haji Neng mah antep we. Aing mah euy. Naon? Tuh jadi aing mah maok nage Haji Neng, tatanya si Uwa. Huh. Dirasa maneh Haji Neng. Ih, Ijah. Aduh, kalapana ni lebet kieu wa euy, keur meujeuhna wa. Ijah. Ijah tingali kalapa teh laleutik keneh ieu mah nya Ijah. Tuh baraya ieu punya boga si Ijah jeung Neneng tingali kalapa ih gaya ih. Tuh. Baraya hoyong ka dieu. Heeh, sok sok ka dieu di chat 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 sok ieu ye lokasina enak banget. Ijah ari sawah maneh teh iraha rek ditanu rek dipaculan deui ye. Ke sawal wa ieu nama rek lebaran kagok. Lebar lain naon? Kagok wa tenang we ke sawal. Lebar meureunan ketang si Ijah mah. Tuh. Lumayan ya si Ijah. Nu Ijah tuh. Ayo nu si Neneng mana nu si Neneng balong? Eta sapetak Haji Neng mata ieu nu aing tuh loba mah. Gak apa-apa iraha teh urang ngajual ka dinya. Aing mah balong na ge lega. Kene urang mah tuh belah ditu tuh anu di blok nunggal eta teh nu urang. Aing deuleu. Ari ari itu lembur naon ngaranna tuh belah ditu? Lembur blok nunggal. Oh, pantasnya blok nunggal dan nunggal di ditu. Nunggal di ditu. Siga huntu si Ijah tah nunggal tah. Saware ting kamarana saware deui. Oh, Neneng asa ingat si Ijah teh nguneur genyer teh lah di. Tapi urang udah di sawah aing nguneur oge. Lain. Aneh si Ijah teh ongkoh nguneur genyer. Tapi na reuncem. Tapi ngeunah. Heeh heeh. Ijah, Ijah. Naon? Urcing nempo kalapa di dieu hiji deui Ijah. Alah hooh meni bareureum karoneng. Urang mau ah. Ieu teh tah nu si Haji Neng ieu mah bagian itu nu aing. Wah. Heeh, ieu teh nu bagian si Haji Neng urang. Alah wa. Bae mah meunang wa di kudu disaekan wa ieu mah. lebaran urang loba sema, urang Oh, sugan tuh, si kalapa aneh. Tinggal cau ge dua kali atuh lumayan yang nin lantak-lantak wae mah. Heeh, sip atuh jadi lebaran teh. Isukan urang alanya nenengnya. Heeh. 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 Ulah hareupeun si Ijah ngalana aing mah. Heeh, urang ala lah isukan. Ayam masuk meakeun. Heeh, heeh, benar benar benar. Heeh, benar. Ijah mah mawa ongkong ada. Heeh, nuhun Ijah isukan urang mawa anu naiknya. Oke. Moal dibarawakeun ah. Ulah ulah berang teuing. Heeh, siap. Si Haji Neng. Siap.